Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Rindu Cianjur, apa kabar kalian semuanya? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kurang suatu apa. Mimin kali ini mau ngajak kalian ke tempat lokasi gempa di Kampung Nagrak, RT 3, RW 10, Desa Nagrak, Kecamatan Cianjur, Kabupaten Cianjur. Mimin rencananya mau turut serta memperbaiki instalasi listrik di rumah warga terdampak. Tapi ketika Mimin datang ke lokasi, Mimin lumayan cukup kaget karena bukan rumah biasa, tapi rumah sederhana dan sementara, yaitu disebut ruraga, rumah sementara bagi pengungsi gempa. Rumahnya sangat sederhana sekali dan ditempati oleh Pak Badrudin. Pak Badrudin ini yaitu penyintas gempa yang mengalami gempa pada tanggal 21 November lalu dan dalam keadaan yang sakit. Ketika gempa, beliau tidak sadarkan diri dan dibawa, dibopong oleh warga masyarakat ke tempat yang aman. Nah, bagaimana keseruan kisahnya Pak Badrudin? Mari kita simak sama-sama, jangan kemana-mana teman-teman, tonton terus kisahnya. Yuk. Pak, nah, Pak punten nya, kaping dua hiji teh, Bapak di mana, Pak? Di payun teh nuju ke jantenan? Jantan, jantan Senen. Nya. Ini dia. Oh, iya. Kumaha teh, Pak, gempana teh? Umpal-umpalan gitu, ombak kamar kita ngampu, pelan-pelan Oh. gitu. Ini dia teh, tak gitu. Iya. Ini di dia lah, kumaha. Di dia, nya. Jongkok. Oh. Alhamdulillah. Tabuh sabaraha teh, Pak, Pak? Sekitar jam 2-an, setengah 2 ada teh. Oh, iya. Bada duhur. Jam 2-an. Iya. Terus, oh, naon teh, oh, langsung ieu, Pak, rubuh gitu tuh. Oh, langsung ah sabar detik atuh da mah. Langsung. Sama santana sabar detikan gitu. Teu lami. Sateuacanna aya ieu heula tuh, Pak, naon teh, naon tanda-tanda kitu nya. Ada aya. Mun bungina, bungina mah aya. Bungina mah aya, beledug gageduh. Oh. Oh, aya nya, Pak, nya? Kudu aya mantan bungina teh. Teparang itu teh aya teh. Kumaha disadarna teh, Pak? Ah, geledug we. Mah di ngari ya bisa geledug geledug geleger gitu. Oh, geleger nya. Oh. Geleger bungina teh. Kudu jam 1 jam sabaraha teh hari teh. Oh. Nah, hari itu Senin terjadi. Tabuh satu teh. Oh, Eta teh langsung, Pak, di lembur teh langsung gemprah nya, Pak, nya. Ah, itu gitu mundur itu. Hancur mah ya gitu. Oh. Geledug langsung. Kemudian di loteng teh. Loteng. Mohon. Iya mah cenah itu mah turai itu paling tambahkan enak contohnya. Ah, geledug eta mah. Ari aya korban, Pak, di dieu, Pak? Aya korban teh di dieu. Ah, Korban aya di dieu, korban jiwa. Aya. Pak, ya. Nonyil? Oh iya. Sip. Nuhun. Nuhun, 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 nuhun. Ah, bantuan tuh udah. Aya. Iya. Iya. Korban teh dua, sang bibi dan birohana hiji. Oh, Tadinya antep kagencet sama banku. Katinggang. Trauma, pengen Oh, trauma. Trauma, pupus itu di gang keneh. Putar putar dunden, incu dunden mana tambah. Oh. Incu dunden anu hiji barangkali. Barangkali kumaha eta katinggang. Katinggang gencet. Masya Allah. Itu mah kan loteng tingkat itu mah. Langsung kieu nya katinggalina kabeh teh. Oh, ya jakari mah gencet. Masih gituan kitu teh narulungan. Nya depan kaweur teh nya, Pak, nya. Kayak ada gencet ada sieun di ongkoh. Nya, sieun aya gempa susulan nya, Pak. Oh, kengkeng jam sabaraha teh. Nya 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 nya. Bapak ke TMU tadi terus di Garut nggak jalan. Oh. Ya teh. TMU teh. Nya nya nya. Eta teh, Pak, oh, langsung naon teh pahiweur, Pak, nya? Ah, langsung darah rongkap, Pak, di mana-mana nya? Teh. Anu mangsa ambulan ngantar darah rongkap tadi ya. Karena pinuh macet jalan teh. Macet. Bapak itu joprak itu nah eta mobil sing baliur. Pak, masyarakatnya ke jalan sadayana apa kinten nya? Oh, di itu tidak di lapang. Oh, di lapang. Ngapa ngamankeun? Nya nya nya. Oh. Jadinya ngamankeun dinya di lapang, di si jalan. Bapak ya Allah. Ayo Bapak kondisi eta pan rematik kumaha henteu nanaon harita mah, Pak, langsung lumpat gitu meureun. Nah, eta langsung lumpat digarotong. Oh, digot. Oh, ngajoprak. Oh, ya Allah. Teh emut alatan reuwas, alatan naon, Pak? Hah? Alatan reuwas alatan. Ngajongkokeun jeung ipan kan kita tak itu baru tah itu. Oh. Ieu tah jeding mah tah. Walah. Oh, itu tah disukut itu. Oh, disukut. Ieu tah. Ieu cangkeng. Oh. Kamari mah. Iya iya iya. Atuh 40 dinten tadi ditu barangkali ente sehat abah naon-naon. Aya bantosan ge di ada kolane di teh di Nya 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 nya. Kondisi Bapak para putra aya tapi Pak di dieu. Aya. Aya, aya. Aya teh barangkali Garut itu. Langsung harita keneh bantosan darongkap henteu, Pak? Henteu meureun nya. Henteu nggak? Dicanda ka ditu ka murangkalih Pak Agungna ieu seueur murangkalih. Bae can ditu aman cenah di nyampleng ya. Oh nya. Gitu. Eta tangtos bangsa ambulan gitu kieu mah ngahariung meureun nya Pak nya di dinya. Ini paling nu paling parah di paling mana, Pak? Paling parah di lembur ieu. Ieu teh lebet desa naon? Desa Nagrak. Desa Nagrak. Nagrak. Paling parah mah ka palih kulon nya Pak nya. Paling nah, desa Nagrak mah mah sanes deui tapi dua Rawacina Salahuni. Oh, Rawacina Salahuni. Desa Nagrak keneh. Ki dua seueur korban mah. Oh. Salahuni Rawacina tah seueur. Rawacina Salahuni mah seueur korbanna. Nya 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 nya. Lima warga Luyu di tilu eta mah deui. Warga Luyu. Mohon putra Pak Abu. Eta mah. Teh gitu. Tilu eta mah sadayana. Antunkeun. Tah tidinya teh seueur nya panggil Pak tamu nu masihan ya Pak nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai ka dieu saha wae Pak nu ieu masihan bantuan? Ti pemerintah aya panginten nya, ti desa aya. Ti nu saban eta we naon teh relawan. Relawan, relawan seueur gitu relawan. Mana-mana. Upami ti desa aya seueur aya oge nya. Aya di desa. Di desa aya aya. Ai ayeuna teh pan tos 2 bulan nya Pak nya. 2 bulan. Saatos ieu. Bantosan naon wae Pak nu tos katampi ku masyarakat? Ah, biasa mah sangka masa anggoan gitu. Anggoan aya nya. Anggoan sarapa selimut, anduk, bangsa beras, bangsa gitu, bangsa obat-obatan nya. Obat-obatan. Air, air. Nah, gitu airna, cai dina mobil gitu. Oh, aya mobil tangki. Tangki airna, obat-obatan, bangsa mie, ah itu aya. Nya nya nya. Subur gitu. Nya nya. Alhamdulillah. Sapertos kieu meureun nya tepanya. Aya tata teman-teman tah ini. Oh, ini aya bantuan bantuan tah. Ieu teh rutin ya Pak panginten nya? Unggal sabaraha ieu sakali tah aya beas tuh. Beas, mie tah. Jakarta kan dia partai pengawasan. Oh gitu. Minyak nih tah. Aya sabun. Sabun mandi-na di Jakarta. Nya nya. Khusus. Gitu, sabun mandi gitu. Oh, ieu teh membantu pisan ya Pak nya. Kieu nya tah teman-teman tah. Bisa ya ya terang gitu tadi taros ya. Sabun sabun cuci, gula putih tah. Tadi taros kan di tanah teh. Oh. Alhamdulillah hatur nuhun ya dermawan. Kapayuna masih kena peryogi nya Pak nya bantosannya. Kanten anu. Anu di mana tuh dah emang. Nya. Usaha hese nya Pak nya. Sama damel karena bangunan suka aya gitu. Oh nya da diperyogikeun kana bangunan mah nya. Tukang bangunan mah, bapaknya kana bangunan terus sepuh ieu mah nya. Repot. Tadi teh ngan mau umi teh sanes kang saha. Nya. Yang murang kali teh. Itu bapak teh nya? Ieu teh. Oh. Ieu teh dikeureuyeun saku barangkali jeung bapak. Iya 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 iya. Kana beusina. Oh. Nya palingan wawag atuh Pak. Kana eta na ge. Ah ieu aya nu aya bumi ieu tah, teman-teman tah. Bumi ieu aya nu rubuh Pak. Di bagian naon nu ieu? Eta kepengkerna. Oh, di pengker. Pengker coba teh kamari baru jadi pan. Kayak coba orang ka pengker lah. Oh, masuk lah teh masalah tadi. Baru jadi teh. Nya. Ayo coba orang Longok. Ayo cenah orang Longok. Sahabat Rindu Cianjur. Tuh, kade Pak. Kade. Oh, tuh bapak teh gaduh rematik nya Pak nya. Nuhun. Nah. Tah ieu teman-teman tuh tingali bumi si bapak nu aya di lebet. Tah ieu. Oh ning tah, nuhun tah ieu tah. Ya, ieu teh paling bejana ieu tah. Mana? Paling ieu. Kasih baratak. Itu gitu nang katingali itu. Oh iya itu tuh. Emang jeblok kan itu yang panokan itu tuh deh tuh ya paling itu. Oh iya teman-teman tah. Doyong eta ge ka ditu. Jebol. Jebol. Doyong deh ka ditu. Kayak orang tinggal di kepeng. Eta ge. Ieu we panginten. Ieu sampe teh terus dipelester gitu. Oh iya namanya melester tuh, namanya ngalereskeun da. Kawita mah jebol panginten mah nya. Jebol teh. Teman-teman tuh. Nambah mah wengi wae da teh. Tuh. Ah, cacan atos ya teh. Kasih teh Babalata keneh. Tuh, ieu ge WC-nya kawit mah WC itu nya nya. Tuh, WC ge namru teman-teman tuh kondisinya begitu. Tuh, ieu ke pengker tuh. Ieu ge tuh. Itu kayak ngalereskeun sakieu teh nya. Kayak ngalereskeun nya. Iya, iya. Retak bau. Iya. Tah ieu kondisi di tengah bumi sementawis tah. Bapak teh tinggi di dieu main nya? Di dieu tah di dieu nyalira. Nyalira nya. Dieu ah bari. Ai eta saung kanggo putra panginten, kanggo tuang putra. Tah yang dicangan hayang ngalih ka dinya ngalah tenang sarena. Bapak. Bapak hayang ngalih ka ditu. Teh Oh iya. Kata ka kali ka imah-imah buru cangan bapak. Cangan. Nya. Sare bapak tenang gitu. Nya nya nya. Bari ngadua teh kitu. Nya nya. Alhamdulillah. Kita kita tadi tah ararei. Nya. Geus suka deh, Pak. Tah. Nah, ya teman-teman rumah nama ya. Nah, iya si bapak tuh. Tah ieu teh engken teh tah ieu kan rumahna nu nuju di tah ieu teh kawitna. Apa ieu nu ieu nu rumah rusaha rubuh? Ieu nu ieu ieu. Nu murangkali. Oh, oh murangkali. Iman. Ayeuna itu didamalkeun pada ditu nya nya. Teman-teman tanya. Nah, ya posisi di luarna. Tah ieu. Nah, ini rumah Ruraga. Rumah sementara tahan gempa panginten kitu nya, rumah sementara gempa gitu panginten. Nah, ieu teh Ruraga teh dari KMPA ITB. KMPA Ganesha ITB. Nah, ini. Nah, ini ada lembaga penelitian dan pengebudian kepada masyarakat, Rumah Amar Salman, Ganesha, BPUDL, ITB, Kemahasiswaan ITB, dan satu lagi apa ini? Nah, itulah unit mahasiswa kayaknya. Nah, teman-teman ini di luarnya nih. Ini ada apa? Sirkulasi lah, ventilasi. Ventilasi. Nah, kita spill ke dalam ya. Nah, ini pintu utamanya nih. Ini lantainya masih begitu tuh. Masih. Coba kita spill ke dalam. Nah, inilah Ruraga. Ini luasnya diperkirakan sekitar 5 kali 5 kayaknya. 1 2 3 4 5 kali 5 lah. Nah, ini terdiri dari ruang tengah, nih ya, ruang tengah nih. Ruang tengah ukurannya sekitaran 2,5 kali 5. Nah, ini yang 2,5 lagi dipakai untuk kamar nih. Ini kamar nih. Ini teman-teman kamar nih. Ini konstruksinya nih pakai apa, kaso. Kaso nih ya, kaso semuanya kaso. Dan direkatkan dengan hekter nih, gantiker nih, dicepret nih, cepret ya. Nah, ini posisi kamarnya teman-teman nih. Ini kamar nih, nih ada. Dan di bawahnya masih tanah ini, tanah. Ini mungkin nanti diberes-beres, nanti diberes-beres sehingga siap untuk ditinggali. Nah, untuk instalasi listrik ini dia dikasihnya dua titik lampu nih, dua titik lampu nih. Dan dua stop kontak atau stop kontak nih, colokan nih, nih dua colokan ya. Nanti tinggal ditarik aja, ditarik sesuai keperluan. Nah, ini di kamar ya. Ini kalau rumah berarti 5 kali 5 ya, tipe 25. Nah, ini kalau pintu mah pintu biasa. Pintu apa yang ada kali. Oh, ini ada 3 nih. Ini ada 3. Titik lampunya ada 3 nih. Ini satu lagi. Itu teman-teman. Nah, ini KWH-nya dipasang sementara untuk rumah ini. Teman-teman, kita itu kita apa, hidupin. Hidupin ini. Iya, nyala ya. Itu juga. Iya, nyala. Dan yang di luar sing penyetrekan. Iya, nyala. Sip. Pak, mangga beres permios, pohon. Mohon, Pak, duh, punten. Mangga tuh, Pak. Iya, Bapak teh wasta teh saha teh? Badrudin. Pak Badrudin. Kampung Nagrak RT 210. Ya. Mangga tuh permios, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya, teman-teman semuanya, sahabat Rindu Cianjur, demikian video kita kali ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Jangan lupa doa kita untuk mereka, semoga diberi ketabahan dan senantiasa diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mimin pamit dulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.